taqal baital ma'mur. Bismillahirrahmanirrahim. Wastikmaluhu jeung makena si jalma alluqotota kana barang temuan, barang pamanggih. Qoblat ta'rifi dina samemeh disalabarkeun. Bisyurutihi kalawan syarat-syaratna ta'rif nyalabarkeun. Nah, di antara dosa badan teh urang ngagunakeun barang pamanggih. Satu acan disalabarkeun. Enten kieu. Pami urang mendak barang berharga, mendakan motor, mendakan mobil, gulal goler, atau mendakan HP, naon deui? Mendakan pakaian, barang berharga we. Wayahna eta wajib disalabarkeun. Aya bab khusus tentang nyalabarkeun. Selama 1 tahun, salabarkeun tiap hari selama sekian minggu mah. Teu ngaku wae saminggu sakali. Teu ngaku wae sabulan sakali. Tos full saminggu teu aya nu ngaku wae baru boleh dipergunakeun ku urang. Gitu. Boleh dipergunakeun. Kitu oge tetep walaupun boleh dipergunakeun hiji waktu walaupun geus puluhan tahun datang nu gaduhna asli urang wajib masihkeun. Aduh, tos seep wajib ngagantian. Upami barang berharga. Upami barang-barang lamun urang teu dipergunakeun harita, teu dimanfaatkeun harita bakal rusak, eta mah boleh ku urang dimanfaatkeun segera. Contoh urang mendakan bala-bala nu jalan-jalan, di masjid aya bala-bala sakeresek ieu saha. Wah, mau dianjingkeun bari, basi, aopi we eta mah. Cuman bilih engke anu gaduhna naroskeun urang kedah gantian anger bala-bala sakeresek. Janten barang berharga mah setahun salabarkeunana. Aya barang teu berharga mah boleh nya tergantung kondisi. Ciri barang berharga teh cirina biasana orang anu icalna sok ngahuleng, galau, gelisah, mikiran eta barang. Gitu. Ical HP sok ngahuleng tara? Ngahuleng, ical motor, ical mobil apalagi, ical cewek apalagi, ngahuleng gitu. Umi ical artos 1000 ngahuleng moal. Ical artos 1000 ngahuleng we. Gelisah, teu dek sare. Deungit duit 1000 tara. Nah, oleh barang-barang gitu mah boleh digunakan langsung kurang. Tapi tetap bila mana nu gaduhna datang, kurang kedah ngagantian teu berharga. Wal julusu jeung diuk ma'a musyahadatil mungkari sarta nyaksian pamungkaran idza lam yu'dzar di mana-mana teu diuturan si jalma. Calik we bari nyaksian kemungkaran. Nyaksian bari nongton konser trio macan. Nongton anu judi, nongton anu pokona kemungkaran we paharaman. Urang ngiring calik we didinya asoy. Nah, menikmati apalagi menikmati eta dosa badan hukumna. Kecuali ya udur mah kieu upami urang teu ngeuring hadir di dinya bakal timbul fitnah. Margi eta nu wayakeun acara teh kopral misalkeun. Ngancam saha wae nu teu hadir tembak ku saya. Sis kopral teh galak bukan bedil. Tah, daripada tembak hadir terpaksa. Gitu. Teu naon eta mah. Yang penting tong menikmati. Mun hadir Rasul dina tempat-tempat pemungkaran ngupingkeun suarana anu serak-serak basah, anu menggairahkan, apalagi sambil ningali geol-geolna. Maka engke
telingana bakal dikucuran ku timah, rosos leburan timah. Kumaha musik kayak bahasa khusus tentang musik sepanjang teuing aya nama tergantung musik. Wat tatopulu jeung bubudakan fil walaimi dina pirang-pirang hajatan atau walimah. Wa huwa jeung ari ieu tatopul eta dukhulu asup bi gueri idnin bari taya idin au adkhuluhu atawa ngasupkeun jalma-jalma ka itu si jalma hayaan karena izin. Wa ayyukroma jeung yen dimuliakeun saha almar'u jalma ittiqo syarrihi karena sieun kagorenganna itu mar'u. Di antara sabadan teh tatoful. Jadi tatoful teh bubudakan. Aya nu hajat, berarti diondang. Pakai batik gue. Ngilu makan eta tatoful namina dosa badan. Kumaha makan haram atuh. Kalau pun ngamplop tetap haram hukumna. Habis diundang eta tatopul namina. Satoki lah tatopul teh. Mun aya bumi nuju Botram. Urang ngalangkung katingali. Nah, urang teh kenapa pantau teh. Cek nu dilebet teh. Da izin. Mang kalebet mang. Asal mah teh yang ngajakan. Mung izin. Karunya jeung izin. Nah, karena izin eta ge teu kenging, dosa badan, urang lebetna oge gitu. Mun santri mah kapungkurnya mah mange daun. Sagrup 10 urang, 7 urang gitu. Tah sok aya santri teh nu hideng mah bubudakeun. Mun aya nu ngariung jeung makan, ngajak ngaliwat, yang diajakan gitu. Da pasti gitu, mun ngaliwat bakal diajakan. Mang tuang mang. Tingali lamun serius ngajakna bari maksa bari nungtun dae kakara anu kieu mang tuang mang bari teu ngaliuk-liuk mang kadieu mang tuang bari ngajak di heurinan tempat teh urang anu kieu sadis mah dikobong kan aya adrahi ngariung hadayana cek ngkobong teh mang tuang jebrod pato ditutupkeun asup teh kuat ngajenghok gitu tah ulah maksa asup anu kitu mah. Mun maksa asup tatopul namina. Atawa seseorang dihormati, dimuliakeun, disuguhan, tapi karena sieun. Soalnya kan urang nyuguhan seseorang teh, berbuat baik ke seorang teh karena lamun teu kitu bahaya sia eta mah. Siga kepreman nya, siga mungkin pejabat, polisi. Siapa lamun teu disuguhan, wah ngamuk eta mah, ngancam. Terpaksa nyuguhan. Kade lamun urang sadar eta jalmi nyuguhan ka urang, berbuat baik ka urang, mere ka urang teh karena sieuna ku urang teu ngarima eta dosa badan. Terpaksa berarti gitu mah. Wa ada mutaswiyati jeung henteu nyaruakeun, teu ngaratakeun baina zaujati di antara pirang-pirang bojo. Nah, mangga bojo 2, 3, 4 di syamsu. Oyahna wajib sami. Kilirna kedah sami, nafkahna kedah sami, segala rupina kedah sami. Kedah sami. Ari urusan hate mah urusan batin teu tiasa dikendalikeun eta mah. Urusan batin mah biasa al-jadid ladid walau kal hadid nu baru lu dicintai biasa walaupun keras juga besi pasti nu dicintai nu baru. Maksud taswiyah dia adil, jadi adil teh secara dohir we secara syariat. Nafkah dah rata, bumi kedah rata, pakaian dah rata, kilir kedah rata. Hari masalah ngajima nama kedah rata, data mah tergantung kumaha gairah syahwat.
teu teh dipaksakeun. Waduh, pas dinu ieu misalkan kiler teh 2 hari, wah digeder terus. Pas kanu ieu teu aya syahwat, teu aya nafsu, teu dipaksakeun. Samikeun kudah barit misalkan teu kedah. Nu penting kilir di dinya gitu. Bade sareng teu nama eta tergantung kumaha mood, kumaha syahwat. Wa khurujul mar'ati jeung kaluarna seorang istri muta'attiratan halna make parfum au muzayyinatan atawa bersolek berdandan walau masturatan jeung sanajan eta tertutup wa bi idni zawjiha jeung sanajan izin suamina eta mar'ah ingkanat lamun kabuktian itu mar'ah eta tamurru ngaliwat si mar'ah alar rijali ka pirang-pirang lalaki al ajanibi anu sejen. Nah, di antara sabaran teh seorang istri keluar baru keluar teh nge parfum anu meleber lamun ngaliwat teh waduh buat ka segak sengit atawa henteu nge parfum mah cuman dangdan bedak lipstik pakaian anu sae apalagi seksi walau masturatan walaupun tertutup bunyi si bunyi bahkan ngangge masker sekalipun ngangge non teh cadar sekalipun ketika keluar ngehiliwir sengit lewat laki-laki sejen eta haram hukumna. Ada cek si AA ge sawios cek caroge abi ge walau biidni zawjiha idin suami lamun lewat laki-laki sejen upami cuman lewat ke area-area anu teh saha mah nya sawios ka leuweung misalkeun ka gunung dandan make wangi teh lalaki sawios Allahu a'lam bissawab. لما ارتقى البيت